Halo guys, balik lagi sama Chef Brad Pitt alias Mang Pedro. Kali ini kita mau masak-masak lagi. Masak naon cenah? Masak nasi liwet dan juga bakar hayam guys. Si Pedro pun langsung ngahurungkeun guys, biar gancang karena sudah lapar banget. Dan ini dia ayam hutan punya Wantur guys, tadi habis ditewak sama si Pedro. Dulu atuh guys, iya ayam hutana manik gede pisan 2 kilo setengah. Ya kira-kira na asak moal, soalnya henteu dikulub heula guys. Tah iya liwet nage geus siap, geus make salam aja sere ami sengit ami ngeuna ami pedo guys. Kuduna nu langsung dibeuleum kieumah ulah gede-gede minimal nu sakilo satengah, tapi wanturna da teu bogaeun aya oge nu gede tapi ditarimakeun wae heueuh guys. Ieu teh ari liwetna geus ek asak tapi hayamna can kukumaha da soalna nungguan heula seuneuruhay. Tapi untungna bakar hayam kali ini dibantuan sama Mang Epul ta guys, nu eta nu keur merengut wae. Tah lamun ieu si Imam eta ek gawe naon ka kebon, oh ternyata ada layang-layang yang putus guys. Langsung saja mau dikajul tapi ternyata henteu nepi, ah kecewa iwa gagal total guys. Tah dulu atuh guys, iya imah mani ngeunaheun kieu, suasana alamna teh mani karasa pisan. Pokona mah auto tiis ceuli herang mata, ejeng di aya pepelakan bawang iya mani marontok pisan kuat ka gemoy-gemoy kitu he guys. Geus pasti baraya anu di kota khususna di Kajarta pasti hayang ulin ka dieu guys. Balik deui kana hayam, aduh iya teh asakna mani lila pisan, nyata hayang koneng kieu ge urang kuat nungguan ka 15 menit. Lamun iya jeroanana alias ususna erek dibeuleum oge ku si Imam guys. Sugan bae jadi usus crispy. Sambal nage ieu mani geus jadi, tah eta cabe ejeng tomat mani mantap kitu jigana bakal seger pisan. Deuleu guys, ieu hayamna sakedeung deui oge asak. Aduh sugan urang mah moal asak, ieu teh jaba mani seungit pisan. Tah si Iik jeung si Imam oge mani geus tanginas pisan, geus siap-siap erek dahar ngaladaun cahut ti kebonawa entur. Tah lamun ayeuna ieu geus bener-bener asak guys, hayamna geus asak, liwetna oge geus asak. Tiba-tiba aya deui layangan putus kemari guys, langsung wae ku si Imam auto dikajul. Aduh ieu mah langsung nepi benang guys, si Imam na oge kuat kabungaheun eta cungar cengir kitu. Tiba-tiba Pak Pucunghul Mang Yamin, aduh eta mah mani alus milik pisan ti corona teh lempeng guys. Geus bae ayeuna mah hayam jeung liwetna cuang jahit da geus teu kuat ieu teh lalapar. Tapi dicacagan heula hayamna ieu spesialisnya cagma ku Mang Epul heula anan guys. Tuluy langsung wae dibanjurkeun sambal kecapna, aduh ieu mah mani mantap pisan. Dan ini dia hasilnya guys, ayam bakar Wantur, nasi liwet hangat, lala bonteng, kerupuk, dan juga ada minuman segar. Minuman naon cenah? Minuman es endog bancet guys. Langsung we liwetna diamparkan ku Mang Yamin, dabongan ewe kontribusina ewe gawena guys. Ejeng di iya usus kuat karengehe kitu, cek si Imam mau mantap tapi wadul etate guys pahit da jadi arang. Ayo nawa guys bae jeng hayu mari kita lebok. Bismillahirrohmanirrohim, Pedro asaan heula. Cenah ngeuna guys, Mang Yamin mah kuat ka diri piu heula daging nage tuluy diasaan. Cenah mah ngeuna pisan mantapnya heueuh atuh da sumping-sumping tinggal am. Seperti biasa lagu lama kaset anyar, kameramen mah teu kabagian guys, kudu nungguan engke. Ejeng di para netizen teh hayang bagian daharna kalila, aduh aing mah apes jaba kabita ieu teh lapar jaba seungit, aduh aing mah ripu. Tapi kajen teuing urang mah demi netizen demi follower tercinta mah ku urang diturutkeun bae. Urang poho ngabejakeun jadi ieu teh rasana ngeuna pisan hayamna teh asak nyangan kakurangan anak itu meuleum nate lila pisan matak cangkeul. Soal rasa mah ieu teh leuwih gurih, leuwih nikmat, leuwih seungit, leuwih enyoy mah nyos lah. Ditambah deui jeung ngalemkeun nate minumanna rujak endog bancet guys. Tuluy we ngelepus udud jarcoknya geus pasti auto rarasaan teh asa moal modar deui bae. Tong poho kalian like, komen jeung share. Halo guys, kali ini kita mau masak-masak lagi alias makan nasi liwet guys. Dan di dalam sana sudah ada Om Reu lagi ngeritan bawang dan juga cabe itu untuk bumbunya guys. Dan ini dia si Sebret si paling ganteng mau ngisikan dulu atau ngumbah beasnya guys. Ieu teh si Sepedrona eueuh, ieu mah aya ge Om Reu, terus anu ieu si Gerebu, aya oge Tasi Mejing alias si Ooy, terus inu itu nu gendut si Ikul Gigi, tanu ieu si Belecun alias Mang Nadi, tukang goreng hayam di Tipungan. Horeng ge
Pedro nama di luar keur nyenlang layangan Uwau Upin Ipin guys. Jigana nama ayeuna Se Pedro teh ek libur heula, jadi pagawean masakna teh diserahkeun ka anak-anak nu sejen he guys. Geus bae ayeuna mah gawekeun nu aya ta ieu si Ikul oge digawekeun sina mantuan Omre unyeun bumbu. Kira-kirana ieu ek nyeun naon cenah? Nya ek nyeun sambal sepi lah guys. Tu ieu sepi na ge dikeureutan heula diiris-iris kos kieu ngarah loba da ieu teh loba ting umat guys. Jadi jeung ngakalana teh diiris kala leutik terus bumbuna sina sabaskom. Deuleu atuh guys, eta aya peuteung ngagarantung tapi ngora keneh. Si Sebret ge ideung ayeuna meuli tanjan da moal mantap atuh sambal sepi henteu jeung jidut mah. Langsung wae ayeuna mah cuang egaskeun masak. Jadi tugas nu nyeun sambal sepi na mah ieu teh Ombreu. Tah deuleu guys, eta liwat na mah geus asak ayeuna mah cuang ngagoreng sepi heula. Ieu teh teu kudu lila-lila, nu penting sina rada hipu. Lamun lila teuing mah da garing engkena jadi liat guys. Kusabab minyakna saeutik jeung sepi na rada loba, jadi ngagorengna teh teu cukup kusakali, ieu teh tilu balen guys, tapi kurang ek disekip bae amih tereh. Setelah digoreng langsung aja kita masak sepinya. Tah masukkan bumbu ulek yang tadi ditumis-tumis. Si Sebret oge ayeuna geus datang guys, erek mantuan Ombreu cenah leuheung budak teh ideng. Tah deuleu guys, ieu bumbuna mani geus semriwing kieu, mani geus asak, mani geus harum, mani geus wangi, langsung wae cuang caian. Tuluy tambahkeun oge gula beureum dan setelah ngagolak langsung wae asupkeun sepina guys. Anjay, ieu mah aroma nage mani menyengat pisan. Pokona mah siap-siap wae di WC masing-masing barau sepi alias jengkol. Tapi kajen teuing guys, da ciri khas urang Sunda mah ngompolna nate bau sepi atau bau peuteuy. Ayeuna bagian ngagoreng tanjanna guys, aduh ieu teh aslina mani ngepas pisan sambal sepi jeung tanjan. Pokona mah membuat nafsu makan teh bertambah jeung di pasti nage ieu teh nulalajo kabaritaeun guys. Tah deuleu ieu diasaan heula ku si Sebret, aduh eta papatuk nage kuat kabergoyang kitu. Tuh deuleu guys, cek urang oge naon ieu teh umatna loba pisan, mata kudu loba bumbuna jeung dikeureutanna sinala lembut. Geus wae ayeuna mah ulah ngacoblak wae langsung wae cuang diasaan bismillahirrahmanirrahim. Aduh eta si Ikul gigit mani kuat ka samutut kitu lelebokna guys. Tah ayeuna diasaan ku Omreu kunu masakna guys, kumaha cenah? Aduh eta mani lahap pisan. Si Pedro jeung si Sebret oge kuat ka ngareunaheun kitu guys. Nyaha atuh da si Pedro mah teu gawena naon, ayeuna mah urang teu ngarti, biasana sok semangat pisan kana usak-asak teh. Ieu si Nadi deui urang mah teu ngarti henteu mere bubuk cikeun-cikeun acan, biasana mah sok aya sok mekel. Geus wae ayeuna mah video madangna sakieu da kameramen oge kabitaeun keur masa eutik bisi teu kabagian da karunya. Dan setelah madang langsung saja kita semua ngupang ngopi guys. Dan jangan lupa pula udut jarcok atau sukun atau gudang garam merah atau josmil atau lois. Pokona mah paranto sakieu wae info ti pusat mah tong pohonnya. Mun lalajo ieu di like, di komen, jeung di share.